Hirup urang teh kal jasadul wahid seperti hiji awak. Mun ibu jatuh ti tajong anu getihan suku, anu ceurik panon, nu berwel biwir, nu nyenyautan sirah, nu nyokot babadotan leungeun katuhu, nu ngagayem huntu, nu ngarasakeun pait letah, nu diciduhkeun leungeun kenca, dipokokeun. Tajeng dulur teh kudu kitu kal jasadul wahid. Hiji awak anu karasa capena, karasa lungsena, karasa ripuhna, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang, sehingga jelema cicingna Islam bakal wani melaan sasama hirupna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipirig ku dua kalimah syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya moreng ngejing sila mengkok sinembah. Sejahusu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunya sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna. Nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Gofur nu Maha ngatur di handap miwah di luhur. Mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor ka jungjunan urang sadaya. Contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah, ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teu ungut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Urang mundut ka nu Maha Agung, urang menta ka nu Maha Kawasa, muga-muga ieu pangajian ilmu panemuna jampe pamakena aji pamatrina sing katungkap katengkep katangkep miwah katungkup ku urang sadayana. Amin ya Allah ya Robbal. Para asatid asatidah kori-koriah mubalik mubaligoh hormateun sim kuring. Lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil. Ari ibu pangaosan neangan naon? Oh, bisi pincu. Cek ibu pengajian teh neangan ilmu, geura tanya ka ustad nu deukeut, al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Nu jadi pertanyaan naha urang geus kaoncoran acan ku ilmu urang, jawabanana acan. Kabeh ge nu hadir di dieu arapal ilmu tahajud tapi geuning unggal peuting malolor. Kabeh ge nyaraho ilmu sodakoh tapi naha sakapeung mah fakir miskin jeung budak yatim nepi ka diantep terlantar. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi sakapeung mah boro-boro urang rakyat ustad ge sok parasea. Atuh lamun kitu ilmu urang teh boro-boro ngoncoran batur, ngoncoran awak sorangan ge can tangtu bisa. Sabab nu ngaran kahirupan mah ilmu barokahna ku amalna, lamun harta barokah ku sodakohna, lamun umur barokah ku manfaatna. Sabaraha jalma nu geus ngasaan kamanfaatan tina umur urang, can tangtu nu aya ge kadang-kadang mah diri urang masing-masing teh masih keneh osok nyieun. Kagorengan kanulian, panasan, teu kaopan, cegukan jeung punungan. Nu paling parah batur meunang milik jeung rizki, tapi hate malang teu narima kana milik jeung rizki batur. Jadi we ka dituna teh panas baranan, karerab diri ku harta batur, batur nu nyieun gedongna, urang nu panas tiris. Batur meuli sawah, si eta nu ratug angen. Batur meuli mobil, geblus ka rumah sakit. Atuh batur meuli tanah, nah da kabejakeun paeh di ditu teh. Kunaon eta matak jelema nu panasan mah sarua jeung nyiksa awak sorangan. Da jelema nu panasan mah tara narima kana kamajuan batur. Jeung ujug-ujug we geuleuh we teu pararuguh. Kunaon sababna? Sabenerna pertanyaanana naha nu kitu teh lain urang. Padahal nu ngaran hirup mah jelema geus keuna ku takdirna masing-masing. Ibu lalajo kuring da eueuh merek pi ustadeun eueuh abdi geus sadar. Kopeah henteu, udang henteu, sorban henteu. Tapi geuning guna ku takdir Allah mah nepi ka kadieu ieu. Sa-Jawa Barat kakurilingan. Ayeuna cobaan ku Pakuwu. Pakuwu make udang sing badag, gamis sing ngangsar, sorban sing ngagaplek. Edek ibu ngulem ceramah ka Pakuwu. Naha da lain takdirna. Matak jalma anu narima kana takdirna bakal jongjon, bakal tenang, bakal kalem. Boro-boro dibere takdir beunghar, dalah-dalah dibere takdir sangsara ge hirupna moal ngarasula. Moal pernah loba ngeluh. Naha nu ngaran hirup di alam dunia aya tungtungna, naon eta maot pingaraneunana. Matak jalma anu narima kana takdir mah lain ngalusan hirup di dunia, tapi deuk alusan teh hirup di akhirat. Dunia mah hanya sebatas jembatanana. Matak jeung dulur akur, jeung tatangga tara pasea, kanu gede milik tara iri. Tah ieu lempengna hate. Kadang-kadang sok kajadian batur beunghar dituding. Yah mojo sia eta beunghar meunang nyegik aing ge nyaho. Cing teh emak apal cegikna bagong Asep. Cing teh pernah emak kaleungitan yah 10.000, mak nya aya cegik butuh 10. Abdi wae teu butuh. Lol deui jelema beunghar, mojo si eta beunghar, meunang nuyul. Kabeneran deui. Jelema beunghar teh boga budak botak nolol tina janela, tuh ceuk aing ge tuyulna. Kalah ka beuki ngayakinkeun. Matak nu ngaran hakikat hirup mah jelema kumaha takdir masing-masing. Ngaran-ngaran geus keuna ku takdir, moal bisa aya jelema nu mampu ngahalangan. 1000 jelema ngaragrageun darajat urang moal pernah bisa ragrag nalika nyingarepan takdir pangeran. Matak nu ngaran hirup jelema leehkeun hate, lembutkeun hate, hakikat hirup mah jelema gumantung hate. Lamun hate ruksak, tah hampura. Hatena ruksak mah beungeutna ge ruksak. Kajeun seuseurian teh anger we beungeut teh rada murukusunu gitu. Jadi dina hayang seuri ge rada ngabetem ongkoh kieu we seuri. Matak balik weh TBC kitu teh. Mata konsep nu ngaran hirup nu kudu urang di alusan teh lain lahiriah, tapi nu kudu ku urang di alusan teh batiniah. Lamun ibu hayang geulis ayeuna mah geus loba merek. Hayang bodas tinggal meuli we Japra nu ti Korea 2,5 juta sabulaneun, ibu geulis ngan salaki begung. Naha da eta atuh duit keur meuli deungeunna pake dangdan. Bibir hayang beureum make lipstik. Padahal mah hakikat hirup mah da teu kudu kitu-kitu teuing. Keukeuh we deuk awewe hideung lestreng oge bakal aya nu resepeun lalaki nu resepeun kanu hideungna. Ai geus kitu jodona mah dalah dikumaha atuh da. Sok Bandungan ku ibu malahan lalakina ditanya cing teh mang naha kawin jeung hideung genah. Nambah ge jeung genah, bangsat ge teu tulus. Cing teh naon urusan hideung jeung bangsat, lampu pareum jam 11 peuting. Bangsat datang pamajikan ngadon seuri, pugu bangsat ngagajleng asa disampeurkeun huntu eueuh beungeutan. Ieu teh ngaranna teh hikmah. Matak lalajo hirup jelema mah kudu lalajo tina hikmahna. Da ari lalajo ku panon ieu mah hampura, panon ieu mah loba bohong. Panyakitna hiji nunutan, kadua sare. Jelema nu nunutan cilaka gede mawa duit 111.000, nu rek diasupkeun nu 1.000. Ayeuna bari nunutan angka hiji katempo, angka 0 teu katempo. Koropak datang geblus nu 100. Sigeung kuda ke tetangga, hade cenah mana infak. Aing teu sadar juga aing sidik 100 nu lapur. Datang ka imah pamajikan nyamprak, "Pak, mana keur beas?" Ngahuleng da tinggal 11.000. Pan istighfar harita keneh, astagfirullahaladzim. Kunaon bapak istighfar? Wah mah cilaka. Kunaon make jeung cilaka kalepasan jurig. Kunaon make jeung ngomong kalepasan jurig. Bapak teh rek ngasupkeun nu 1.000, ayeuna bapak nunutan ngadon geblus nu 100. Kumaha ceuk pamajikan? Cicing maneh di dieu, urang eudeuk ka masjid. Deuk naon dibongkar ku aing koropakna. Ieu teh panyakit nunutan. Naik deui jelema teh kana panyakit sare. Poe Jumaah geblus ka masjid kerkerek. Batur ngahotib sare, batur ngadoa sare, batur wiridan sare. Bubar ti masjid si eta nu bakal ngocobrot di luar masjid. Teu hayang cenah Jumahan di Majalengka. Naha ustana ge sesat kitu. Cing teh maneh sia gagabah ka dulur urang nyebut sesat. Deuk teh sesat kumaha cenah Jumahan eueuh khotib eueuh khutbah eueuh wiridan-wiridan acan. Poek di masjidna ge. Ditanyakeun ka pun lanceuk nu ngulem kuring. Cing teh ah bener aya di dinya Jumahan eueuh khotib eueuh khutbah. Cek saha? Cek si itu tong dianggap. Naha molor ti barang datang. Sare naon nu dimaksud lain sare panon ieu. Jelema leuwih bahaya mah tah sare panon batinna. Jelema nu sare panon batin bentak kana kalakuan batur, nyaho kana kagoreng patutan batur, akrab jeung kateuceurgan batur, tapi si eta teu wawuheun kana kagoreng patutan diri sorangan sehingga dirina asa bener sorangan, batur dianggap saralah kabeh. Well. Nya. Ban teteh urang nu kitu teh. Mata pertanyaan cek ibu, nah Ustad Nana beda jeung batur, pan meureun ibu teh pangaosan teh lain ayeuna wungkul. Asa can aya merek ustad seperti kieu. Goreng-goreng lagi ustad mah udeng na badag, gamis ngangsar, sorban ngagaple. Barang datang teh geuning nyambut ibu teh bari narangtung, wilujeng sumping al mukarrom, pan ka urang mah hare-hare we. Da majarkeun teh meureun cenah minantu si kuwu mah kitu. Nah, sabab kuring teu make aksesoris. Baju-baju biasa, calana-calana biasa, ngomong ge ngomong biasa. Naha da kuring jelema biasa, lain jelema luar biasa. Ieu ngomong ge Sunda. Da lamun kuring jadi jelema luar biasa mah eueuh ku Arab. Ngan lamun kuring pidato ku Arab, ibu jangar abdi lieur. Ku Inggris sugan, edek in the name of Allah the merciful the compassionate. Ngartos teh ibu. Boro-boro ibu urang ge meunang ngapalkeun ti subuh teh. Jeung teu bisa dibalikan. Ai kitu mah ngomong sabiasana, urang Sunda ngomong Sunda keren. Lain ulah ngan urang kudu ngukurana. Pan urang mah geuning ka budak ge sok tak tek-tok, awas jangan main sisi balong, nanti tigejebur, pan teh teu ecereug teh. Awas jangan main sisi solokan, palid keh. Kurumuy akina ti kota saruana. Weh, cucu kakek dicari-cari gok di dieu, abah kitu ecereug. Mata kurang mah urang Sunda, budayana budaya Sunda. Kuring beda jeung batur heukeun bae. Da beda sote awakna, beda sote bajuna, eusina mah sarua Islam keneh, Islam keneh. Matak teu kudu jadi pasea lantaran ku perbedaan. Naon sababna? Da eusina mah sarua. Ibarat ibu boga sampe, nu hiji hayang kiripik, nu hiji hayang gegetuk, nu hiji mah hayang comro, nu hiji mah hayang misro. Ibu resep gegetuk, mangga tuang. Bapa resep peuyeum, pek bae. Nu penting mah tong diadukeun antara comro jeung peuyeum. Atuh nu akhirna teh dahar henteu ruksak heueuh. Agama lain alat perdebatan, tapi agama teh alat pagawean. Haben wae didebatkeun aya digawe henteu pan leneng teh Pak. Matak dina agama mah urang perhatikeun lain bab debatna, lain bab elmuna, tapi bab amalna. Pek luhur elmu ngan kudu saimbang jeung luhur amal. Tabasumuka bil wajhika sodakoh. Seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodakoh. Pan eta teh elmu berarti larapkeun kana diri. Hayang meureun ibu lalajo ustad nu someah, dareh deh, alus budi, ngeunah basa, punten ibu kalangkung, dararamang sadayana, hayang nempo ustad kitu. Lain ieu mah ustad teh cakueum weh. Haseum beungeut jiga nu boga hutang kana Bank Emok teh. Tabassumuka bil wajhika sodakoh. Seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodakoh. Minimal atuh urang teh amal teh teu ku duit, teu ku harta, atuh ku seuri-seuri ka tatangga menika. Lain ieu mah jug jetetet, peda batur meunang milik jug baud sia teh. Pas ditanya kunaon ece teu hayang ditanya kitu. Kunaon aya si ieu. Sik-sik melik sulit ati goreng pucus. Bedana kuring jeung batur ngan sakadar awakna, hatena mah sarua nya ge wobogan kieu jiga jeger cek batur. Matak disebut lagi ustad preman cenah majarkeun. Keun bae ku batur disebut preman, tapi hate mah ping ibu. Oh nyaahan. Ngan ieu teh era Jawa Barat. Ari ngaran-ngaran Jawa Barat mah nyumput dina Gunung Simbul, cicing dina Gawir Silib, urang buka ku Siloka jeung Sasmita beh dituna sastra. Mata kolot baheula nerangkeun agama teh lewat 5 rupa, silib, sindir, siloka, sasmita, seni. Silib bahasa nyumput. Ibu baheula keur budak dipabagahan ku kolot, nyai tong cicing nalawang panto besi nontot jodoh. Kolot baheula ngagugu, ngagugu, apaleun elmuna ngahalangan nu ngaliwat. Budak ayeuna budak ibu nyai tong cicing nalawang panto besi nontot jodoh. Kumaha cek budak? Iraha mamah panto badami jeung jodoh. Lol magrib nyai tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala. Ibu baheula nyerekem jeung indung jeung bapak. Kolotna aman budakna jongjon. Nu ayeuna papagahan ku bahasa nu bieu. Nyai tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala. Kumaha cek budak urang? Kadieukeun mama sanekalana dicekek ku aing ayeuna. Akhirna budak ayeuna teu keeng ku sanekala, loba kajadian pelendung beuteungna eueuh bapaan, ta eta cucungik sanekala teh. Heeh ye. Bahasa silib sok digunakeun ku bahasa padalangan. Ya urang deui ge apal meureun kana dalang anu kasohor, Bapak Asep Sunanar Sunaria. Bahasana loba bahasa silib, bahasa nyumput. Nalika Semar datang, Semar Semar ya winangun Semar kuncung danar wulung. Ngeluk Semarna gebog. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Naon maknana? Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Hirup hayang jadi satria kudu mampu ngaleungitkeun kahayang diri ngadatangkeun kahayang Allah. Wayah kieu bari hujan kahayang diri mah hees pan. Kahayang Allah kuring kudu init-initan ka dieu. Bapak ibu kudu ka dieu pangaosan, ieu teh kahayang Allah. Matak jelema nu bakal dibere kabungah teh nu ngaheulakeun kahayang Allah katimbang kahayang dirina. Kahayang Allah lamun boga harta jakatan, lamun boga harta sodakohan, kahayang Allah. Ai kahayang urang kurang jeung kurang. Boga imah hiji hayang dua, boga imah dua hayang tilu, boga tanah sahektar hayang 2 hektar, eueuh tungtungna hirup manusia mah kahayangna. Ibarat jelema tukang macul, mang keur naon macul, keur naon macul melak pare, keur naon pare keur jadi beas, keur naon beas keur dahar, keur naon dahar ngarah aya tanaga, keur naon tanaga jangkos nu teu apal deuk macul deui belah kulon. Tuturkeun deui mang macul deui nya, melak naon ayeuna bawang, keur naon bawang deuk dijual, keur naon dijual keur meuli beas, keur naon beas keur dahar, keur naon dahar ngarah aya tanaga, keur naon tanaga ari ujang pat macul deui belah kaler, habeun ini pika modar macul. Jelema nu boga iman, jelema nu boga Islam aya tutup lawang si gotakana. Mang keur naon macul melak pare jang, keur naon pare keur dahar jang, keur naon dahar ngarah aya tanaga jang, keur naon tanaga deuk dipake ibadah jang, Aing ngaran-ngaran ibadah maketan agama, adan ngeunah, ngaji ngeunah, ceramah ngeunah, ieu ge pangajian, ieu geus taruang mah geuning kalem nempokeun teu kukurubukan beuteungnya. Jeung engke teh bubar teh moal ngomongkeun panitia, aing mah hanas datang, pincuk teu datang-datang. Moal da geus taruang. Jadi jalma nu boga iman jeung Islam mah harta teh diteuk-teuk keur dipake ibadah. Beda jeung jalma anu teu boga iman jeung Islam, maka harta teh tuluy we eueuh anggeusna. Padahal hirup jelema mah tungtung maot mah kitu. Da maot teh pan ti handap ari ibu. Dicabut teh tina indung suku teh naik kana bitis. Tina bitis kana pingping, tina pingping kana tarang baga, tina tarang baga kana patuangan, tina patuangan kana dada, tina dada kana tikoro. Cabut muning sok ngaburileng. Kurumuy pakuwu. Cek pakuwu teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah nu soleh mah peureum di kitukeun teh. Beda jeung lalaki nu sok beger wae jeung pamajikan batur, kieu sabelah. Oh cicing cicing. Muni atoh. Ayeuna ibu kasalaki loba pisan barang penta. Dibere 1 juta, nah kana naon ieu teh? Dibere 500 beng bari dicokot deui teh. Maot teh hese nilep nu kitu patut. Pan maot mah ditilepkeun kieu, si eta mah ngejepret wae, kieu we haben. Untung paku pinter nyokot teh 5.000, nada nilep sorangan. Ulah dipercaya eta mah dongeng wadul. Tah tungtung hirup Pak. Matak bahasa silib teh leungitkeun kahayang diri, hadirkeun kahayang Allah. Loba jelema hajat beres hajat jadi stres. Kunaon melaan kahayang, peutingna wayang golek, beurangna dangdut, tuluy deui bajidor, tuluy deui nabeuh singa Depok. Nah, da karek hajat sapoe juga hulang di masjid bari ceurik. Cing teh kunaon mang? Kieu cenah tad geuning takdir teh emang jadi geberes hajat loba hutang, kumaha cek kuring lebok kahayang. Da Allah mah teu nakdirkeun jelema kana goreng, henteu. Anu nakdirkeun kana goreng mah lain Allahna, kahayang dirina. Matak hirup tong sok mawa kahayang. Nya nya. Tong sok mawa kahayang, tah ayeuna Ramadan sakedeung deui. Entong jug bebeja, Pak, kamari mah acuk teh warna ungu. Engke mah gentosnya ku warna koneng, leuheung lamun kabeuli dina teu kabeuli tempo, puasa-puasa baeud-baeud. Idul Fitri teu hayang pan sumujud kanu jadi salaki, engke we geus kabeuli baju eudek aing sujud kitu. Kahayang. Calon dewan nu kamari anu harayang jadi geuning. Tuluy geuning ditipu ku rakyat, ai duit dicob, ai duit dicokot, ai nyoblos kanu lain, heu rakyat geuning. Teuing ieu ge. Calon dewan teh geuning daratang ka urang mere minyak saparapat, duit 50, tuluy deui geuning beas 2 kilo. Nah ustad mah jeung apal, apa nitipna ge di urang. Ayeuna teh can dibagikeun da si eta kaburu ka Cisarua. Kamari teh ditepungan kitu we kahandapna make kolor partai, kaluhur make baju baligo. Haben we di rumah sakit teh coblos, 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 coblos. Ai abdi teh asa dosa nuturkeun kikituan coblos, coblos. Nah ada ditewak atuh ku dokter teh dua cenah nu gelo teh. Kunaon si eta make jeung gelo lantaran hayang. Hayang jadi dewan tuluy teu kapilih, teu keuna kana takdirna, pan jadi stres, matak hirup mah mengeus, jadi syukur teu jadi ge bae. Kuring penceramah payu heug henteu ge kajeun. Naha nyerenkeun we diri ka Allah nu Maha Kawasa. Deuk isuk eureun oge jadi penceramah bae, da moal burung dimilikan ku Allah. Da hirup kikieuan lain deuk neangan milik, lain deuk neangan rizki. Ieu mah ajang we silaturahmi. Malahan masih kuring datang ka dieu teh tilu pahala keur kuring teh. Kuring mawa mobil make bensin, berarti sodako harta kuring ka urang dieu. Dua silaturahmi, nu teu wawuh jadi wawuh, nu teu apal jadi apal. Oh iya nana gerhana teh. Tilu, ieu teh panu diomongkeun teh ilmu. Berarti sodakoh ilmu tah tilu pahala keur kuring. Lamun ti dieu teu ngongkosan kuring. Kumaha tuh lamun panitia mere ongkos ka kuring, nu tilu leungit, duit meunang. Tinggal tanya tak ke kuring, eta kitu bebengok maneh ustad, deuk milih duit milih pahala, jawabanana duit we heula. Artina kuring teh ragrag karena hubu dunya. Heeh. Ngan da kuring mah niatna ge datang ka dieu duduluran. Jeung Pakuwu, jeung pun lanceuk, jeung si Keteh, jeung akang-akang duduluran duduluran. Naon nu disabab hirup urang moal sampurna tanpa hirup jeung dulur. Mata Pakuwu anggap meureun bapak kuring ataupun lanceuk nu ngulem kuring anggap lanceuk kuring. Abah anggap we ieu teh tetangga abah atuh nu sahanapeun ieu teh lanceuk, nu saluhureun berarti ieu teh adi. Tah kuring ka dieu teh duduluran matak sakedeung deui ceramah ngeusan kana jam 4 kuring wangsul wayahna da jeung dulur bahanan. Dulur, dulur. Cek ibu teh mung ah moal ngaku dulur ka maneh. Dulur. Matak hirup mah tong mawa kahayang. Geus we kodok kodar takdir pangeran tarimakeun. Heeh nya. Asli eta Pak. Hajat hayang nabuh Rhoma Irama pek bae aya ka bedag mah. Ngan lamun teu ka bedag wayahna. Har, apa nuhun teh meureun kudu puguh. Manya aya katatangan nu teu mere nuhun euy. Cek itu teh naon mana mah jeung nuhun da urang teu barang bere tuh. Sing parak milik, sing dareukeut rezeki, sing anggang balai, sing jauh cocobi. Tah eta teh doa anu mere. Ari nu teu mere mah ya ngadoa sorangan. Naon eta ngaranna nada, naon nada budaya, naon budaya tradisi, naon tradisi kabiasaan. Meunang nyanyi pek bae, ngan ulah pahili. Lamun nyanyi dangdut pahili jeung adan tah piomongeun. Dangdut mah nya dangdut we. Kun eta. Nuhun. Nu teu meunang teh pahili. Nada dangdut asup kana adan tapi omongeun. Teu mungkin aya adan. Hayya 'alas shalah. Huh, huh, hayya 'alas shalah. Moal teh digemok mah masjid. Adan mah nya adan we sing hade. Ngan adan Arab jeung adan urang bedana sasetrip. Aya adan Arab mah alus dan nu adan teh dibayar. Aya du urang mah adan teh sakadaek deuh nu mayar. Kadang-kadang mike peperepetan. Atuh eho ge ngaweubeuh. Beletuk teh adan Allahu Akbar Allahu Akbar beu beu beu. Oh mau palebah hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah lah lah lah. Nepi ka anu mung ka masjid tuh tempo cenah nu sok ka masjid kuat bengek kitu. Heuh di urang. Meunang nada silahkan, nu teu meunang mah pahili. Kolot baheula osok mah pagahan panganten ngaranna sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Ibu kenal tuh jeung bahasa eta? Baheula ning ibu keur pangaosan. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Meunang pek ngantong pahili ketika bapak ngimaman. Bapak jadi imam di tukang 60 jelema Fatihah poho kalah nada nada sawer. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah ada eueuh nu amin di tukang. Di tempo teh jujungkelan jelema di luar. Kunaon kitu pahili. Matak cek urang Sunda tong pahiri-hiri tampian, pagirang-girang pancuran. Gerak cicing dina tugasna masing. Nu beunghar pek tuluykeun beungharna. Ngan kudu daek nulung nu butuh, nalang nu susah nya sok. Tah, akang bagian ngararat sok. Anu beunghar pek tuluykeun beungharna, ngan kudu bisa nulung nu butuh, nalang nu susah. Pejabat pek tuluykeun jadi pejabatna, ngan kudu nyaah karahayat. Nu jadi ustad pek tuluykeun jadi ustadna, ngan kudu bisa ngoncoran ka jamaahna. Jadi nu ngaran hirup teh geuning teu mungkin disebut pinter mun eueuh nu bodoh, teu mungkin disebut beunghar mun eueuh nu miskin, teu mungkin disebut pejabat lamun eueuh rakyat. Matak jelema geus beunghar kudu daek barang bere ka nu miskin, ngarah nu miskin ngadoakeun ka urang, sing parek milik deukeut rezeki, anggang balai jauh cocobi, sing panjang yuswa. Malahan lalajoan keur zaman Nabi Musa alaihissalam. Aya jelema nu sangsara malarat rosa sangsarana bebeakan datang beurang bingung dahar sumping magrib bingung sare dihina jeung dihina we ku batur teh hirup si miskin nepi ka detik ayeuna pan si miskin mah jadi barang hinaan diledek dicaci mang tahun-tahun sadar we jeung sabar hirupna datang ka Nabi Musa ya Musa tulungan kuring datang beurang bingung dahar kurumuy peuting bingung sare kuring teh sangsarana bebeakan hayang beunghar. Kumaha ceuk Nabi Musa? Kela atuh ke kami deuk dibejakeun ka Allah Ta'ala. Dibejakeun ya Allah beungharkeun si pulan. Ceuk bahasa Allah, hei Musa, sabenerna mah keur manehna teh talung sangsara panjang umur da lamun dibere beunghar mah bakal ponok umur. Tah ieu nu hadir tanya, talung sangsara panjang umur, talung beunghar ponok umur. Eueuh pilihan. Bejakeun Musa ku anjeun, sangsara ngan panjang umur, beunghar ngan paling kuateun ge 10 poe maot. Tah ieu urang-urang ieu mah keur bapak, talung sangsara panjang umur, talung beunghar isuk maeh. Sok pilih. Ceuk bapak teh teu sudi ah. Meuni picilakaeun duanana ge. Ieu mah jalma teh saking ku jengkel hirup miskin, milihna keun bae Musa kuring beunghar mangsa bodo deuk maot isukan ge. Maka akhirna ku Musa dibere domba, dombana jadi riab 1 tahun jadi beunghar, 2 tahun jadi beunghar, 3 tahun jadi beunghar, nepi ka mangpuluh-puluh tahun karyawanna jadi loba, gedongna jadi sigrong, mobilna ge jadi mewah. Heuh lamun ku zaman ayeuna protes ka Nabi Musa, Musa ceuk anjeun kuring beunghar bakal maot. Geuning ieu kuring beunghar teu maot-maot. Kumaha ceuk Nabi Musa? Kela heueuh nya da perjanjian teh lamun beunghar maot. Ternyata ieu jelema beunghar teu maot-maot. Kumaha atuh? Turun ka Nabi Musa Allah Ta'ala. Bahasana Musa deuk dimaotkeun kumaha eta jelema sedengkeun unggal peuting loba yatim jeung miskin ceurik nyurulungkeun cai panona ngadoakeun ieu jelema supaya panjang umur keun kadituna supaya loba milikna. Kunaon sabab kabeungharan dipake melaan sasama hirupna. Ya, matak ibu hoyong panjang umur? Heeh. Teangan nu sangsara geura bere. Ai cek ibu teh ah mending ge pondok umur. Jadi aya penebusna Pak. Jelema jag-jag wae, sehat wae, lain kudahareun kadahareun lain-lain. Kajen tuangeun opat sehat 5 sempurna. Angere penyakit mah bakal datang, da lain ku eta lain. Tapi hirup urang boga harta lutak leutik geroan tatangga ka dieu bisi maneh can dahar tah bawa bea sakarung. Ka dieu jang budak yatim bisi maneh hayang sakola tah ku emang dibiayaan, maka doa eta nu bakal teurak ka urang, ya Allah Robi salametkeun anjeunna, panjangkeun umurna, gedekeun milikna, sehatkeun. Matak hayang sehat mah babari berehan ka batur ngarah batur ngadoakeun. Lain amin kudu jeung amin lagi geus eleh deui. Wala dolin da urang mah amin. Tuh. Sok ibu hayang sehat mah lain kudu opat sehat 5 sempurna lain. Kolot baheula ge geuning barang daharna samakbruk. Aya jonge jotang babadotan pucuk sintrong kolot baheula. Jarak jaga awakna teh. Nah anu ayeuna opat sehat 5 sempurna. Kudu aya cuci mulut, apel beureum, apel hejo. Geuning isukna ka rumah sakit jantung. Coba si miskin, jonge, jotang, babadotan, pucuk sintrong. Aduh, penyakitna rorombeheun. Jadi geuning teh ditangtukeun ku eta eta. Kolot baheula ngarokokna lain jiga urang sampurna mil ji samsu. Bako nu hangit. Nu udu di dieu, reungit paeh di ditu. Matak eueuh baheula mah jeung aya penyakit DBD, reungit lagi paraeh ku bako si eta. Lamun ngaliwat ayeuna mah seungitna, seungit parfum. Kolot baheula mah ngaliwat bauna bau belenok. Matak laleur paeh, simeut paeh. Nya. Bisi teu percaya tah. Ngarokok di dieu teu eureun deui ngarokok teh habeun deui ngarokok. Nu beunghar mah riren ngarokok da sieun jantung jeung paru-paru. Cing teh nama jeung sieun jantung, sieun maot. Nama jeung sieun maot. Budak keur meujeuhna sakola. Pamajikan sakitu geulis, harta sakitu loba, keung ku maot, nu miskin ditawaran cing teh mang, kumaha lamun maot isuk, paduli teuing kumaha aloh we, si eta mah kuat teu boga beban hirupna. Nu beunghar barang daharna opat sehat, lima sempurna. Nu miskin mah opat sehat, lima seubeuh. Genep teu rap. Nu beunghar geus rada dibatasi. Daging hayam teu meunang kolesterol. Daging sapi sieun antrak. Daging domba sieun darah tinggi. Bikeun ka nu sangsara saletak isuk jag-jag. Ternyata penyakit lain tidak dahareun. Ti mana atuh sumber penyakit? Tah tina hate nu goreng patut. Cicing yo. Tina hate nu goreng patut anu teu bisa bebas hate teh geuning. Batur gede milik, ti mananya milikna? Bengo isukna teh tah. Batur meuli motor anyar, peneleng geuning kieu. Hah, motor geus anyar deui. Isukna teh nyeri panon teh teh. Tuh, penyakit mah geuning sumberna lain kadahareun lain. Tah hate nu goreng patut. Matak lamun ibu hayang sehat, ibu hayang jagjag, ibu hayang kuat, gampang bebaskeun ieu hate. Kahartos? Batur nyieun gedong ungah atuh ungah. Emak mah da hampura, da sidik mantuan teu gede tanaga, ngan aya we keur ompreng tak aya comro jeung bala-bala. Lamun aya nu beungharkeun init-initan, tepungan. Jug kitu nyai, ujang bisi maneh rek angkat-angkatan deuk saminggu deuk sabulan. Keun imah mah ku emak dijaga, bisi aya seseuheun kahujanan ku emak deuk dijaitan, bisi buruan bala ku emak rek dipangoredkeun, bisi aya wadah kumaheun ku emak rek dipangumahkeun. Yakin nu beunghar bakal bager ka nu miskin nu kitu. Ini ti kota balik bakal rebo ku bebawaeun. Keur saha mang? Keur si emak anu mantuan gawe ka urang. Ai urang mah nyebut pedit ka batur bari urang ge teu bager. Yah, deket teuing jeung nu beunghar pedit, ceuk nu beunghar mere naon emak ka abdi? Teu saruana. Kaharti ye. Heueuh nya. Rumet hate. Matak ieu ye di daerah ieu wayahna nilai persatuan temongkeun da hirup urang teh kal jasadul wahid saperti hiji awak. Mun ibu jatuh ti tajong anu getihan suku, anu ceurik panon, nu berwel biwir, nu nyenyautan sirah, nu nyokot babadotan leungeun katuhu, nu ngagayem huntu, nu ngarasakeun pait letah, nu diciduhkeun leungeun kenca, dipokokeun. Tajeng dulur teh kudu kitu kal jasadul wahid. Hiji awak anu karasa capena, karasa lungsena, karasa ripuhna, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang, sehingga jelema cicingna Islam bakal wani melaan sasama hirupna. Moal ngantep. Jigana keuna ieu ceramah teh beda we ungut-ungutan. Teuing tunuh eta. Ateu apa abdi mangga we nyangakeun. Tuh hirup hate. Maka hate anu bersih bakal kamodalan ku opat rupa. Ceuk bahasa Allah, kami seneng kami resep karena opat ungkapan tina ti diri manusia. Hiji subhanallah, dua alhamdulillah, tilu Allahu akbar, opat la ilaha illallah. Tak opat Pak nu dipikaresep ku Allah teh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha ill. Naon subhanallah? Maha suci Gusti Allah. Naha Allah make jeung seneng kana bahasa subhanallah, maha suci Gusti Allah. Apan jelema teh bakal boga pelajaran tina subhanallah maha suci Gusti Allah teh, hate kotor bakal diberesihan. Sirik pidik moal aya, istren panastren moal boga, panasan teu kaopan cegukan punungan moal boga, da aya lapad subhanallah. Ai urang subhanallah dibaca anger we aya sik-sik melik sulit ati mah teh. Nya bener Bu. Padahal makna subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Artina hate kotor tong dikukut. Subhanallah maha suci Gusti Allah, bersihan ieu rereged hate. Batur gede milik alhamdulillah. Batur nyen gedong milu nganyang. Batur meuli mobil milu tumpak. Batur gede milik milu atoh. Inilah subhanallah. Kadang-kadang urang mah bibir mah subhanallah, tapi hate mah rumetna dikukut wae. Naon benten sareng kadongdong. Luarna dialusan, ayo eusina rumet beak ti karep. Talung keneh hirup jadi kadu. Ngaran-ngaran kadu mah luarna pikasieuneun sabab cucukan, bisa muka mah seungitna awun-awunan. Heeh. Daripada ngomong lemes tapi kulit limus, matak borok sararea. Lebih hade ngomong kasar tapi kain kasur, ti talibra jelema sare. Bener ieu teh. Sok nu mangaruhan ka bapak da jelema lalemes atuh. Nu mangaruhan ka ibu jelema lemes atuh. Teu sangka nya caroge salira. Aya naon emak tadi di pasar keur ngabonceng awewe lebih geulis batan maneh. Lemes ta bahasa teh ngan nyeri kana angen. Balik salaki rancatan geus dicekelan. Datang salaki jebrod kana siran ti mana ari sia. Naon ai maneh juk neungeul. Weh tetangga ngomong kieu kieu kieu. Tong sok gampang percaya kana omongan batur sanajan lemes bisi mawa virus limus borok sararea. Talung jelema kasar Pak. Jelema kasar tapi kain kasur. Eueuh kagorengan naon-naon, ti mana bel? Ti tongoh bel, disebut bebel teu pasea. Naha? Kalasar warawuh. Matak hirup jelema lain kudu deket tapi kudu wawuh. Cicing ye. Lain kudu deket tapi kudu wawuh. Jelema deket can tangtu wawuh. Jelema wawuh geus pasti deket. Ari bapa jeung kuring jauh tapi wawuh pan. Mahan ieu teh sobat cenah. Sobat ti mana? Tina YouTube cenah. Ieu teh bapa jeung kuring teh jauh tapi deket. Mana bukti deketna? Ieu kuring bisa ka dieu da deket. Mata sabenerna mah anu kudu ku urang dibangun teh kawawuhan. Ibu eta awak deket, sok ibu ti dieu indit ka Cikijing kana angkot diuk babarengan deket tapi teu wawuh. Ibu dahaga wani teu menta aqua ka si eta. Nah mah geuning moal pan deket da teu wawuh. Coba ibu ka anak nu di Jakarta, nyai dek balik sakedeung deui Ramadan mah menta hampura ngan wayahna pang transferkeun duit keur beas ayeuna teh geuning beas teh mahal nyai 400.000 sakarung dalah eta mah hayang ngadagor kana TV nyai da geuning pejabat teh ari beas dimahalkeun rakyat leutik titah ngadahar keong sawah. Ai beas dimahalkeun rakyat leutik titah ngadahar cau tilu atuh mah teh moal seubeuh-seubeuh nyai bejakeun ka para pejabat ceuk si emak eta hakan we cenah ku sia kitu ceuk si emak lain ceuk urang. Lain lain ceuk urang ceuk si emak. Cing kirim nyai 1 juta mah deuk meuli beas we sakarung keur deungeun sangu we sesana. Ibu pan jauh jeung budak di Jakarta tapi nah ibu barang penta da judulna jauh tapi wawuh. Ayeuna jeung tatangga deket tapi teu wawuh wani teu barang penta. Tah eta nu kudu dihilangkeun teh. Sok meungpeung jeung tatangga deket bareng atuh sing nepi ka wawuh. Tamatak ieu pangajian teh ieu teh ngadeketkeun jelema wawuh, ngawawuhkeun jelema deket. Matak jeung kuring ge kudu wawuh. Mun engke aya kaperyogian deui teu kudu indit ka ditu, telepon. Cep Ustad, naon mak? Ieu abdi Majalengka hoyong ngundang Cep Ustad ngan teu gaduh artos keun bae da wawuh. Datang kira-kira moal kuring. Astagfirullahaladzim. Nah ari ibu suudon. Pan ieu teh temana teh bersih hate. Ah, kacau pengajian teh euy geus teu neurah. Jang Ustad. Naon cing teh mah emak ti Majalengka hayang ngulem jang Ustad deuk ngawinkeun budak ngan emak teh rumasa teu boga duit. Datang moal ieu kuring. Si teuas hate we sugan mah. Monika teu percaya kana merek beungeut kieu. Nah memangna urang teh beungeut duit. Ya Allah, apaan duduluran? Insya Allah datang hari ibu meni kitu. Da duit mah lain tujuan, Pak Kuwu. Demi Allah, kuring gigian lain deuk neangan duit, lain tujuan. Ngan ku sebab duit lain tujuan, ternyata duit mah nyamperkeun sorangan. Bandungan engke. Beres ceramah bakal aya nu ngudag. Nyamperkeun sorangan. Lamun teu nyamperkeun urang nu rek nungguan. Tuh, tempo mesti teu percaya. Juk numpuk itu. Benernya. Kan bae leutik-leutik ge ada duit. Kan asa eueuh aya asa eueuh nu ping-ping gitu tah. Lain duit tujuan kuring mah lain, duduluran. Ngan jeung dulur mah gering kudu silih longok, susah kudu silih talang, bingung kudu silih tulung. Kan ieu teh salmur ieu teh meureun jeung dulur bener. Dedengekeun bisi aya nu gering longok, bisi aya nu teu nyangu kirim, bisi aya nu sangsara teang. Ta eta dulur. Ieu mah lain mikiran Jokowi we aneh. Jakarta dipikiran, gurger pasea kamari ku politik, asa kus nu garelo jelema teh. Nu pendukung Anies asa aing pang Anisna. Pendukung Prabowo asa aing pang Prabowona. Pendukung Ganjar asa aing pang Ganjarna. Kalau bah ditanya cing teh ibu tatanggaan atuing cenah da teu pernah panggih-panggih acan. Pan bodoh ngaranna. Bener? Asli tah. Padahal takdir Allah mah geus ditangtukeun, ternyata nu meunang teh Prabowo. 58% koma sekian. Heuh tarima we Pak. Dan nu alus mah politik ibu tah. Hade abdi mah jujur ka masyarakat mah politikna tara pasea. Mun nu di luhur geuning sok parasea da sia teh mah gablek kepentingan. Ayar-ayar mah teu penting-penting amat heuh Bu. Nu penting mah RT, kuwu, tetangga eta we keur urang. Nya da teu mungkin geuning beas eueuh Jokowi ngirim ka dieu henteu geuning. Sugan Prabowo datang ka dieu, ini beras eueuh. Malahan aya nu maot ge heg ulem ka itu Prabowo. Pak Presiden di sini ada yang meninggal, tolong dong pangtahlilankeun. Jawabanana sorry ye, sorry ye. Coba Pak Kuwu, Pak Kuwu aya nu maot, oke gas, oke gas. Matak jeung nu deukeut kudu alus mah. Lain asa aing pang Anisna, asa aing pang Prabowona, asa aing pang Ganjar Pranowona. Guguru elit politik teh ti rakyat leutik. Politik rakyat leutik mah simpel. Bu, naha milih Anies Baswedan, hayang jiga urang Jakarta bari cicing di Majalengka. Bu, naha mah jeung milih Prabowo, karunya Asep 3 kali keok wae. Matak ieu teh loba teuing nu karunya jadi meunang, Pak. Cing teh Bu, naha yang Ganjar Pranowo koloteun jeung dewasa. Naon buktina? Huisan Asep. Jadi setiap nu huisan dewasa geus eta. Tempo rakyat geus beres pilihan adem nyaman jongjon, tapi elit-elit politik nu di luhur rame keneh, Pak. Teu narima heueuh nya. Padahal moal bisa dihalangan nalika Prabowo kudu jadi cek Allah. Moal bisa nepi ka mana-mana ge. Mata keukeuh we hirup mah sing akur jeung dulur, sing hade jeung tatangga. Ah, matak bubar pengajian teh sok silih anyangan. Bisi pan di dieu mah cenah bapak-bapakna teh usahana teh di luar cenah Pak. Ah, sok silih anyangan. Oh ieu mah ya amit-amit Gusti. Jeung dulur deukeut teu akur, deuk nepi ka iraha, rek nepi ka paeh kikituan. Bahaya atuh, lamun pabaeud-baeud nepi ka maot. Si eta musuhna, titah tahlil teh kieu we ngabetem. Maka lapan subhana maha suci Allah. Subhana maha suci Allah teh hate kudu bersih lur ah. Jeung dulur akur, jeung tatangga teu pernah pasea. Komo ka salaki. Cicing ya cicing. Ulah waka araringkah ya. Naha apan Allah boga janji kami moal waka narima salatna, zakatna, saumna, ibadah hajina lamun pamajikan goreng patut ka salakina. Wayahna ibu kudu kuat ceuli. Lamun teu kuat cek abdi mah leuwih hade ambaikan tangan. Pak Ustad bade uih mending kitu daripada kasigeung. Salatna ditolak, hajina ditolak, ibadahna ditolak, sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Matak ibu bubar ti dieu wayahna nya. Wangsul ibu ti dieu salaki nyampak. Sun tangan tuluy tangkeup. Ayah. Kalaka seserian ijo. Cek salaki teh kunaon mane balik pengajian jadi lebay gitu. Oh. Edek. Paling ngecek salaki kieu, ya mane mah keur sadar gitu teh. Siti Khadijah eukeur tunuh dititah ku Nabi ngadak-ngadak buringas. Siti Khadijah keur tunuh dititah Nabi ngadak-ngadak buringas. Pamajikan bapak keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh. Rek ka mana yeuh? Nya sare atuh yah kieu mah jam 10. Lain pang niuhkeun kopi, aduh tuduh deuk hees aku sorangan we. Ongko tunuh tapi hoak pas eta. Nah, ada istri Nabi mah lain kitu. Ya Khadijah tos tunuh nya wios lamun kami miwarang buringas harita keneh. Mangga ya Rasul. Teuing merek ieu tah. Lamun balik usaha sambut nalawang panto ku ibu teh. Geuning bapa sumping rengkuh ieu teh rengkuh. Kasalaki teh lain dangah wae atuh. Rengkuh kasalaki teh. Saha nu rek ngahargaan salaki urang lamun lain pamajikan, bener? Salaki sumping geuning bapa parantos sumping. Gek diuk dina bang barung, cokot cai teu make gula, bikeun suruput-suruput jiga amis. Sanajan teu make gula tapi nginumna katempo amis. Ternyata nu amis lain gulana, nu amis budi ibu kasalakina. Nepi ka nyuguhan pupuntenan, hapunten bapana leueuten teu ngangge gula-gula acan teu jiga batur. Rumasa urang mah jelema leutik, tapi wios bapana sing sehat, sing jagjag, ngeunah nya kana hatena mah nya. Lain mah nu dibikeun cai enteh bari amis, tapi ibu jejemris, usaha leutik barang hakan hayang nu kieu wae. Diinum teh ku bapak teh bakal pahit. Ternyata nu pahit lain patrawalik, nu pahit teh eta budi pamajikan ka urang. Kuat peuheur anjir. Jeung pahit ongko jeung peuheur ongko. Kuat asa patrawalik. Beres di pasian cai, cokot leungeun salaki suntangan. Cicing lain seserian heula. Suntangan. Geus suntangan bapana bilih teu acan ka jamban. Hayu ku emak dijajabkeun. Tak ieu cai jolang anu panas, tak ieu cai tiis, galokeun jadi cihaneut. Dekul salaki mandi, beres mandi, ibu teh jadi penjaga WC. Atos bapana, atos, tak ieu sarungna, ieu kamejana, ieu kopeana. Bawa kana sajadah, kebutkeun ku ibu bisa aya kotor. Mangga bapana tepan heula. Beres salat, assalamualaikum, assalamualaikum, ibu nguliweuh ka hareup, deuk naon, deuk nyuuh kanu salaki. Bapana hapunten jisim abdi, cape lungse ripuh tunuh geuning bapa teh melaan abdi, hapunten jisim abdi sabudayaning kalepatan. Pak, boga duit sabaraha moal burung dibikeun kabeh, asal kitu we. Ngan ieu ceramah teh jero teuing, Paku. Da di tempo teh kicep ibu-ibu eueuh nu kitu. Eueuh. Nu aya ge salaki datang teh nagog dina janela kieu. Geuning geus balik. Menang duit teh. Cek salaki teh boro-boro. Make mantog. Geus we cicing di ditu, ngarepot-repot di dieu oge. Ukur hees mah deuk naon kitu. Di dieu rungkadna lalaki, Pak. Tapi ibu oge siap perilaku kitu ka salaki, tapi pan ka salaki nu kumaha heula. Tah ayeuna mah bapak bilih teu kuat, mangga Pak. Salaki nu kumaha heula ibu deuk kitu teh. Salaki anu ngarti kana pangabutuh pamajikan. Mah gera nyangu, yeuh beasna. Mah gera masak, tah pasakeunana. Mah gera ibak, yeuh sabun seungitna. Mah di parfum, tah parfumna. Ulah nepi ka lipstik geus dicokelan ku bilik atuh mang. Nah ustad apal ditempo yeuh pias kieu nih teh. Ai sare hayang jeung nu seungit. Ai pamajikan mani ku sabun ganu. Paingan digegepan teh asa hees jeung domba Garut atuh. Salah saha eta? Salah urang sebagai lalaki. Heeh nya. Tapi ibu oge deui. Lamun dibere duit ku salaki teh dangdan oge keur cicing geura tarobat kayaknya. Dibere duit ku salaki dangdan ge keur. Ieu mah geura deuk ka uleman mani sajam setengah. Da rek lalajo artis. Nepi ka mani parfum, geus diparfum dia parfum deui. Da hayang seungit wae eta awakna. Nepi ka kauleman mah jiga ratu. Palebah di imah aduh samping kebat bari molongo diangge. Kaluhur baju kaos warna-warni geuning kancingna teh jiga parete cobloseun. Buuk ditalian ku kabel, kucer-kucer. Rajeun masak, alah geus ampun we pokona. Teu si beungeut heula. Ngecelak we teuing naon nu nyerag-raga dinya. Kocekeun ka salaki, Moal ngeunah tah salaki teh daharna ge. Eueuh hargana. Kul ai kaluar jiga ratu, ai di imah jiga babu, komo palebah di kamar jiga hantu. Eta ku sagala dipakena, beungeut make pupur warna hideung, panon make bonteng, bibir make tomat. Kuat asa hees jeung jus atuh dah. Sing balen mata lapan subhana teh berat Pak sebenarnya. Nu ngaran bersih hate teh hese. Dua, alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Gusti. Sok sing jero alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Gusti Allah. Heuh kudu di aku mun sagala puji kagungan Allah urang mah eueuh pujieun, eueuh sanjungeun, eueuh pujaeun. Kuring yeun nana gerhana tong disanjung, tong dipuja, komo lamun dipuji bisi ibu katipu. Mun ibu ka kuring nyebut jujur, lain kuring anu jujur, tapi ibu teu apal bohongna. Lamun kuring disebut alus, kuring moal ngaku alus, sabenerna ibu teu apal gorengna. Lamun kuring dianggap hade, lain kuring nu hade, tapi ibu teu apal ka teu ecreganana. Saha nu leuwih apal kana kagorengan kuring? Diri kuring. Nu leuwih apal kana kagorengan ibu? Diri ibu. Matak urang tong silih cokelan kana kagorengan, da urang ge pada-pada nyaho kana kagorengan masih leres sebu. Tuh. Tong sok nyokelan kasalahan batur, da urang ge boga salah jiga batur. Tuh, heuh bener tuh teh. Nyaan nya. Salaki ka pamajikan kudu silih tutupan aib. Mun pamajikan buat baeud tong ditanya, Pak. Mun pamajikan keur baeud teh, da pamajikan baeud ditanya masa boga cukang keur ngajawab. Kunaon mah baeud? Jawabanana ku sia. Matak lamun bapak ieu pamajikan baeud tong ditanya, anggur tanya awak urang. Aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang. Toong padaringan kosong beasna. Budak mijah, tagihan loba. Listrik nit-nitan, kompor teu hurung, deungeunna eueuh. Treng treng treng, aya tukang baso, ibu nempo tina lawang panto, oh hayangan jajan. Bapak kudu mikir, cokot duit 2 juta. Ibu keur baeud ditoel, mah aya ya 2 juta kanggo mama, eta keur baeud dibere duit juga langsung lain tadi atuh. Nyaho abdi ge teh. Ieu teh solusi, Pak. Bener, Bu? Maka jelema nu boga alhamdu mun urang dipuji batur lain nanya kunaon batur muji urang, tapi bakal nanya ah can pantes urang dipuji batur. Kuring disebut al-mukarram. Pan al-mukarram teh yang mulia apa ku? Mulia apa lebah mana ya kuring? Salat subuh ge rumah saya sok kaberangan. Di dieu datang al-mukarram, Bapak Ustad, Nono Gerhana. Anjir kuat wirang disebut al-mukarram. Nah, rumasa pedit keneh, teu balik keneh, bodoh keneh. Bahkan jelema nu alus teh luhur ku elmuna tapi dirina mah ngarasa bodoh. Tah ieu teh urang teh hampurannya bararodo urang. Nyaho dalil tahajud tapi teu manggawe tahajud. Nyaho dalil sodakoh tapi kumed. Nyaho kasalaki kudu alus, geuning eta sok jejemris. Heuh bodoh urang teh. Matak ibu lamun isuk disebut bodoh ku batur tong amek. Yeh pengajian mineng tapi bodoh. Tinggal kieu, maneh apal teu kitu isuk naon nu kajadian ka maneh? Henteu cas geuning sarua boloho. Manusia mah ragrag kana darajat kabodohan. Bodoh pak urang. Sadaya puji kagungan Allah. Jadi urang mah teu boga hak disanjung, dipuja-puja. Matak bapak ka kuring teu kudu muji, da kuring mah teu butuh. Hah, Pak Ustad dana kasep, tiba heula eta mah. Tiba heula. Lamun nya ge kasep meureun geus payu. Kasep keneh pun lanceuk, geus boga anak opat. Mah nya nu kasep kieu hese. Tuh. Heeh. Nya atuh ai cek ustad neangan nu kumaha, tah berat. Di dieu ge eueuh level. Level jodoh abdi mah hese. Lain nu tiu ngaguyupuk, lain nu pinter maca sholawat, lain nu sok ka masjid, lain, lain nu sok salat, lain, lain nu sok pangaosan, lain. Teu level anjir boga pamajikan kitu, teu level. Bisi bisi budak parawan ka dieu atawa saha wae, make tiu ngaguyupuk hayang kataksir ku urang, moal. Da abdi mah lain neangan nu tiu ngaguyupuk. Bisi di dieu aya budak parawan nu pinter maca sholawat, lain level abdi. Bisi di dieu aya budak parawan nu mineng ka masjid, lain level abdi. Ka masjid mah kumaha abdi, abdi salakina, abdi osok ka masjid, pamajikan ditungtun bakal milu. Tiung kumaha abdi, abdi meuli, pamajikan bakal make. Salawat kumaha abdi, abdi maca, pamajikan bakal nurutan. Tapi hiji pamajikan nu lain kumaha lalaki, bab duit maka pangneangankeun ku ibu, pamajikan abdi nu teu beuki duit. Sing aya teu ngacung di dieu. Nini mantong ngacung, aduh. Dek ngacung oge abdi hoream. Nu teu beuki duit Pak dek neangan teh. Tuh, kukulunu ya moal aya aya lain doma mah. Narido ustad kudu nikah jeung doma. Asli tah. Matak hese aya neangan level anu teu beuki duit mah rada bangga. Di tempat-tempat teh ieu oh kiceup kieu mah tuh kiceup kerep kieu. Karena duitna teh hejo atuh. Tapi pan urusan duit mah kieu hukum duit mah. Kuring nyekelan duit 1 juta, 100 ribu, 10 ribu, 1000. Ibu hayang nu mana? Nu baleg. Ieu boga duit 1 juta, 100 ribu, 10 ribu, 1000. Kira-kira ibu hayang nu mana? 1 juta. Berarti ibu alus, matematikana jalan, apal duit gede. Lamun isuk jaga ning geto, aya jaya jelema ka dieu musafir. Kira-kira tina 1 juta, 100 ribu, 10 ribu, 1000, dek mere nu sabaraha? Tah, paingan urang teu dibere rezeki gede, da urang mah mere ka Allah hayang nu leutik. Kahartinya. Paingan urang teu dibere ku Allah rezeki nu gede, da eta barang berena hayang nu leutik. Coba atuh tebus ka Allah teh ku mere anu gede, maka Allah bakal ngaluarkeun ge nu gede. Ai mere nu leutik mah nya Allah ge bisaeun mere nu leutik. Kahartos Bu. Hirup jelema teh ieu ku bahasa alhamdu teh ternyata kaituna teh bakal euyeub, bakal jongjon, bakal ngahiji, jeung dulur bakal akur, jeung tetangga bakal moal pasea. Naha sadaya puji kagungan Allah lain nu urang, urang mah eueuh pujieun. Sok atuh bangun duduluran, ibarat bapa kuwu boga rokok, abdi boga korek, tah pun lanceuk boga pangenyot. Pak kuwu nu boga rokok, abdi boga korek, pun lanceuk boga pangenyot. Cing kira-kira cek nu boga korek moal moal dikaluarkeun urang. Cek Pak Kuwu urang ge sarua rokok teh digugulung nepi ka 2 tahun teu udud-udud Pak. Ngariung atuh tiluan. Cek abdi Pak Kuwu yeuh korekna, cek Pak Kuwu tah euy rokona, nu pangheulana ngenyot mah nu ngan saukur boga pangenyotna Pak. Kunaon eta? Alhamdulillah teh sadaya puji kagungan Allah teh dibawa kana Allah nilai persatuan dan ke kakara dirinya. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Gusti. Urang tong hayang disanjung, tong hayang dipuja, tong hayang dipuji, da puji mah milikna Gusti. Lain ieu mah nepi ka karek pangausan sakieu ge, yai. Ku nepak dadana. Ti marana ibu ngaleut, ngaos. Serak saeutik ditanya ku batur kunaon serak, ngaos sholawat sareng maca Quran sawewengi. Terus gue harus bilang wow gitu. Boga kongkorong diedeng-edeng. Ieu teh 50 gram. Paingan jiga nu berat rada dongkok saeutik geuning. Make pingol ti dieu nepi ka dieu, nyamper pangajian digibrig-gibrig, hayu ngaos. Ieu teh geus leungit tina alhamdu. Naha pan alhamdu mah sagala puji kagungan Allah. Lamun urang sifat hayang dipuji berarti geus ngarebut kaagunganana Gusti Allah. Ibu mah hinaeun, ledekeun, cacieun, makieun. Kuring ge sarua, hinaeun, ledekeun, cacieun, makieun. Ieu kuring teh. Matak satiap kuring aya nu ngahina, aya nu ngaledek, moal nyeri hate moal. Naha da kuring sadar, lain pujieun, eueuh pujieun saeutik-eutik acan. Matak di dieu tah Allah senengna ka jelema anu alhamdu nyerenkeun puji milik anjeunna, urang mah teu boga walakaya, teu boga hak pikeun disanjung jeung dipuja-puja. Barang bere ka fakir miskin, toong Umar bin Khattab jam 10 peuting Umar bin Khattab barang bere teh. Pan urang mah barang bere ka fakir miskin teh 12 beurang beri keur ereng-erengan. Aya nu nanya teh atoh ka marana? Santunan. Kuat amurakut. Capek eta teh santunan, riweuh. Umar bin Khattab mah barang bere ge jam 10 peuting ngarah eueuh nu nanya. Ngari urang barang bere kuat bari hareupeun loba batur. Timpah dipoto geuning jeung nu miskinna. Nyieun status Facebook, alhamdulillah. Parantos santunan. Duit lapur ama lain teh. Berarti alhamdulillah geus leungit. Tilu Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung. Lamun bener ku urang di aku Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, kasombongan tong di kuku. Naon nu rek disombongkeun? Gedong sigrong tungtung hirup nyereng kedong. Mobil mewah nu nganterkeun mah ukur pasaran. Baju warna-warni teu tungtung hirup mah boeh warna bodas. Dalah-dalah pamajikan geulis bapak maot teu milu nepi ka jero. Ukur inghak-inghakan di luhur. Bapana geuning ngantunkeun ari abdi bade jeung saha. Ngiring we bapana eta bahasa ngiring wadul wungkul teh. Da kanyataan mah kulebe geus sok jejak jeung deuk milu mah ka itu ah kitu. Gebrus ka jero moal teu ngagajleng deui Pak. Cing teh lain rek ngiring nepi ka alam akhirat. Ai ustad cenah kos nu rada gelo. Tungguan geus natus 100 poe. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, edeh eta nu hayang ngiring ka alam akhirat. Pereketetet beger datang deui, beger parawan jeung rana hampura. Parawan mah sieun ku curug. Nyai awas lamun bobogohan dinu poek, eureun harita keneh. Bab si eta mah aduh jiga angkot eueuh penumpang. Aduh gabrut. Lamun dicarek teh teu meunang teh beger teh. Ya fanatik teuing kumaha urang we. Cing teh baheula pan hayang milu nepi ka alam akhirat, gandeng sia ustad nyarekan ka urang. Matak nyaahna pamajikan ka salaki hanya keur aya geus eueuh mah Pak lah. Matak ngabejaan ya ka bapak-bapaknya lamun yuswa 40 entong beger jeung budak ngora. 40 beger jeung nu 20 bahaya teh. 40 naik ka 80, nu 20 naik kana 40. Gedong geus boga, sawah geus boga, mobil geus aya, maot urang nu cicing teh maru di jero teh tah. Nya. Matak Allahu Akbar teh eueuh nu kudu disombongkeun. Bapak oge geuning baheula keur ngora eta teu bisa nolak urusan kolot. Baheula mah keur ngora geuning adeuh ngadar sukro drok dok drok dok matak resep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot mah ngadar sukro huntu unger hiji-hiji ngadar sukro ngadon mengbal di jero. Kadang-kadang mah huntu unger geuning huntu kateleg sukro kaluar deui. Eueuh nu kudu disombongkeun teh tina Allahu Akbar teh. Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, buuk hideung jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, ngomong kaca petang ge jadi balelol, matak sing sadar yen manusa aya nu ngurusna, manusa aya nu ngaturna, maka urang tong sok milu ngatur sanggeus Allah ngaturna. Sim kuring ge cicing di Logawa pun lanceuk pernah ka ditu, Cimaung, kaluhur, gunung, tiis. Di dieu mah rada panas matak ngelekeb. Meuli sate 20 tusuk kudu boga duit 70.000. Padahal satu tusukna ukur 2.000 perak, Pak. Tapi nah kudu 70, ongkosna mahal. Tapi Allah mah maha adil, demi Allah maha adil. Di ditu melak kadu teu jadi, Pak. Nu jadi teu ukur daunna, melak rambutan teu jadi, ukur loba teh daunna. Di ditu barang melak pisitan teu jadi, melak peuteuy teu jadi, kalah ka daunna we. Tapi Allah mah maha adil. Kuring unggal peuting ceramah wae, sate teh mawa tadi nadus teh teu kudu dibeli, gratis. Di ditu teu jadi peuteuy, ayeuna ge meureun kuring ka Majalengka pan cenah usumna piraku eueuh peuteuy. Atuh kuring oge leos ka Majalengka, ternyata keur usum kadu, Pak, gigireun peuteuy teh sok aya kadu. Ternyata Allah teh maha adil. Matak nu ngaran hirup mengeus tarimakeun keadilan Allah, sabab urang mah manusa nu teu bisa walakaya. Allahu Akbar, Allah nu maha agung, aku yen kasombongan tong dikukut. Terakhir la ilaha illallah. La ilaha illallah teu aya di pangeran angin Allah. La ilaha illallah teu aya nu ngabeungharkeun angin Allah. La ilaha illallah teu aya nu ngajadikeun angin Allah. La ilaha illallah teu aya nu minterkeun angin Allah. La ilaha illallah teu aya nu mampu ngadaekeun angin Allah. Maka jalma nu boga la ilaha illallah moal ngarasa pinter, moal ngarasa bisa, moal ngarasa alus, moal ngarasa daek, moal ngarasa beunghar, sagala rupana ge ketentuan Gusti. Urang daek didaekeun, urang pinter dipinterkeun, urang alus dialuskeun, urang bisa ge dibisakeun. Matak nu ngaran hakikat hirup, tawado hirup tembongkeun, hakikatna urang beunghar teh kudu leuwih tawado, lain ulah asa aing pang beungharna. Dan nu ngaran hirup mah disebut beunghar teh lantaran aya nu miskin, maka hirup lamun hayang disebut beunghar ngareneng jeung jelema miskin. Mun ibu hayang geulis ngareneng jeung jelema nu goreng. Lamun kuring hayang jangkung ngareneng jeung jelema nu penek. Da jelema meuli sapatu teh keur ngahargaan suku, meuli sapatu loba ai suku potong narek dipakena irung. Ibu meuli anting teh keur ngahargaan ceuli, ari anting meuli dua ari ceulina sumpung. Ibu meuli gelang teh keur ngahargaan leungeun, gelang loba ai leungeunna bukekeng gede teu asup-asup narek dipake dina irung. Mata hakikat hirup jelema mah kitu keneh kitu keneh. La ilaha illallah, tong boga rasa hirup jelema daek didaekeun, jelema bisa dibisakeun, jelema beunghar ge dibeungharkeun. Maka jelema beunghar tong asa aing pang beungharna, jelema daek asa ulah asa aing pang daekna, jelema alus ge ulah asa aing pang alusna. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi pahabli taubatan waghfir dunubi fa innaka ghafiru dzanbil adimi. Terus ila Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Gopar ya Kohar ya Wahab ya Rojak ya Fatah ya Alim ya Qabid ya Basit ya Rafi ya Mu'id ya Mudil ya Sami ya Basir ya Hakam ya Adlu ya Latif. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, paparin ka abdi-abdi sadaya kasalamatan dunya kasalamatan akhirat. Salametkeun ucapan abdi tina ngewa jeung ijid kanulian. Salametkeun sosa abdi bisi teu mampu tawado. Salametkeun lengkah abdi ya Allah lengkah anu salah. Salametkeun hate abdi hate anu pinuh ku kakeuheul jeung karujit ka sasama hirup. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, paparin kasalamatan dunya miwa akhiratna. Bagjakeun abdi hirup dunya, bagjakeun hirup abdi di akhiratna. Oncoran abdi di alam dunya, oncoran abdi di akhiratna. Legakeun abdi di dunya, legakeun di alam akhiratna. Rabbana zalamna anfusana wa illam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, abdi sadar jeung rumasa loba dolim diri abdi ka abdi-abdi sadaya. Nalika anjeun miwarang ka abdi, abdi sok ngaluli-luli ngaengke-engke. Nalika dipiwarang jakat, abdi sok rada hese ngaluarkeun jakat. Nalika diparentah ku ilahi, abdi sok rada hese diparentah ku ilahi. Saha sebenarnya diri abdi ya Allah, ya Rahman ya Rahim, lamun lain anjeun maha panghampura. Cantang tu abdi menang panghampura, maka abdi sadaya bakal menta panghampura lantaran anjeun maha panghampura. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, paparin panghampura ka ibu rama abdi-abdi sadaya. Lamun ma aranjeunana parantos ngantunkeun tilar di alam dunya, legakeun alam kuburna, tampi iman Islamna, tempatkeun di tempat nu pang mulia pang sae-saena. Baheula abdi keur alit aranjeunana mikanyaah ka jisim abdi. Mugia abdi ayeuna tos ageng sing tiasa mikanyaah ka ibu jeung rama abdi. Abdi hayang sumujud hayu reupeun inung bapa, abdi hayang nangkep inung bapa, abdi hayang mencetan inung bapa, abdi hayang ngaragap inung bapa, abdi hayang barang bere ka inung bapa. Rizkian abdi ya Allah keur nyugemakeun inung bapa, milikan abdi ya Allah pikeun nyugemakeun inung bapa, sarta ya Allah sehatkeun aranjeunanana, panjangkeun yuswa suswana, barokahkeun kahirupanana. Lamun mah di antara urang aya ibu ramana tos ngantunkeun, muga-muga Allah nempatkeun di tempat nu pang sae-saena, kalayan dipaparin rahmat jeung pitulungna, bagjakeun aranjeunanana kahirupan di alam akhirat. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, aranjeunanana mikanyaah jisim abdi, abdi oge mampukeun mikanyaah ka aranjeunanana. Indung hiji budak lima nu lima kapiara ku indung hiji, muga-muga ya Allah barurang kali anu lima sing mampu miara indung nu hiji. Balikeun ya Allah kanyaahna, leehkeun hatena, lempengkeun dirina, muga-muga anjeun maparin rahmat jeung pitulungna. Ya Rabbal alamin. Subhanakallahumma rabbul izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu di dieu aya murang kali yatim teu? Mana? Ka dieu dek. Mana nu yatim, yatim atau yatim piatu sok. Saha we? Aya teu, Dek? Ibu yatim, ah hoream. Maunya yatim geus kolot. Mana sini, Dek? Sini, Dek. Sabaraha urang? Mung saurang. Oh. Sini, Dek. Oh, ieu mah kudu dikaresekan. Mung saurang, sini. Sabaraha urang? Nya sok ka dieu. Oh, ada deh sini, Dek. Aya 5, sok ka dieu. Mana deui? Mung dua. Mung duaan. Sok sini sini. Dek. Mana deui? Anu hadir di dieu. Sok sini. Ya, 1 2 3. Mung opatan? Olah seueur keneh itu. Seueur keneh. Dede ayeuna sareng saha? Sareng emak teh Nini. Oh, ayeuna tos teh aya saha? Mama, ari dede? Sareng saha ayeuna? Sareng mama, bapak nu tos teu aya. Oh gitu. Ari dede? Sareng mama, ya. Sareng bapak, ya. Sok ke dieu, Pak. Limaan? Kula? Seueur? Limaan ya. Iya, iya, iya. Wah, ya mah kudu ngitung duit mah bingung. 3, 4, 5. 7, 8. Pas 100 ewa. Oh langkung nih. 1, 2, 3, 4, 5. Oh iya iya deh, iya deh. 1, 2. Ah, kadinya we da lieur apanya. Oh. Pak Kuwu, pangmasihakeun pangmasikeun Pak Kuwu. Sok Ibu tepuk tangan Ibu. Alhamdulillah teu nomokan. Mangga Pak Kuwu pasihkeun ka murang kali. 1, 2, 3, 6, 4 nya. 4, 5 nya. Ya, aya Pak. Oh jibrug. Hujanan atuh der hareeng. Wah. Pak, da atos di ieu. Atos. Sok Dede. Salimnya ka Pak Kuwu nya. Tah, ibu ladang pangajian teh ieu sebenarna mah da. Nya. Sakola teh. Sakola. Di mana sekolah? MI. Oh, syukur. Satu. Sini Dek, salam ke dia Dek. Sini salam ke dia. Tuh, nuhun nya. Sok, salim ka sadayana. Amin, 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 amin. Sini Dek. Sok, salam ka sadayana kade. Kade gebis. Sini. Nuhun nya. Awas gebis. Nuhun. Iya, sini Dek. Amin. Yuk, salim. Ibu, teh sim kuring sakitu nu kapihatur. Mudah-mudahan ibu sararehat, pun lanceuk sing sehat, bapak-bapak sing pararek milik, sing dareukeut rezeki anggang balai jauh cocobi. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun waninggalih nu dipamrih hampura nu kateda. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanaos bari.